Iku ini. Di dengen-dengen tu ngomong nanti dina awes ya mah. Nah salah, lain salah goblok. Nanti bisa nyebut oh kagak, kagak dapat saya mah. Hanya A saja. Lamu nyebut oh teh A saja. Lamu nyebut I A. Lamu nyebut E A. Lamu nyebut U A. Jadi lamun nyebut Bogor teh jalan ke Jakarta. Ai nyebut Ciamis jalan ke Pangandaran. Ya lah. Bener. Alah, bener euy. Ai nyebut dayeuh kolot tatangga saya. Jalan ke Banjaran sama nyebut huntu alat baranghakan, nyebut irung alat napas, nyebut panon mata, leungeun pandangan tangan, suku alat ngalangka, teu dipikir heula. Spontan gila. Bener euy. Jigana sapoe-sapoena kitu teh. Nyebut cing, cangkeling, manuk cingkeling, cing, neten, naun cing, ah, apa-apaan. Apa-apaan. Kaya jalma ayan. Hei, nyebut, kawas nyebut nugelo teh jalma ayan. Hei, nyebut haji apa? Kakak saya. Adina itu, ui. Bisa, gitu. Paman siapep itu. Aduh. Ampun Gusti nu Maha Agung dibere nu hese anjing. Bapana anak nakal tuh. Dibere nu hese mangga saya mah tak akan bangga. Bener nu hese pabeulit. Geuh. Dia geura ka dia. Apa? Dia. Ah, kagak. Jangan ah banyak anak-anak. Ye, kimai omongkeun belegu. Kagak. Ye. Jangan. Ye, atuh sakali weh. Jangan ah. Jangan. Nah, cik maneh teh naon? Cik geus nyebut ulah naon? Cik situ teh jangan. Geukeuh dipaksa. Ya. Teh heuh anjing bohong. Aduh, heuh. Alah, nyebut kanyut. Kanyut. Tatangga na palangkakan. Anjing. Ai nyebut bujur pantat. Alah. Ai nyebut ngising kababayan. Alah. Alah sia nu hese naon nya. Ye sia. Nyebut bool. Hese aja. Ya gampang. Naon liang tai. Ajis. Goblok. Giling becus sia teh goblok. Katipu ai. Goblok teh. Samya merbayaksa Samya pada merbayaksa wontening satengah kemarga
jua yeuna urang sararea sasat teh nepi ta ka eta pertapan Banyu Kanjana teh euy. Ari awewehna teh nya anje teh gulis. Ada urang oge can dulu. Anu penting mah kapalai raja urang laksana heuh nya. Urang manganukur pancen. Kumaha cenah? Ayeuna. Tah. Ai raja urang teh ayeuna keur kaitung ngalamar, ayeuna teh ieu tempat pertapan teh kudu ditingker 10 meter duaan mah ku urang. Maksudna sabab yakin raja urang teh pesimis. Ari pesimis teh nyaeta teu yakin eret dibikeun eta awewe sabab ningali syariat. Raja urang teh suku diu awak buta diri terheung reseksi moal mungkin ditarima. Tah tangtuna oge ku diterima teh bakal maksa mirusa. Tangtuna eta awewe jeung panita bakal kabur tak ku urang jaga di dieu tingker. Ngerti? Ku jadi anu reka itu langsung mah raja jeung Gusti Pati. Raja jeung Gusti Patih dek langsung ngajorang ka pertapan. Heeh. Ngan urang di dieu ngadekeng bisi kabur ka dieu tagening eta ngarti. Siap, awas. 10 meter hiji duaan. Ngajaga waspada permana tinggal. Iya. Pada jika sampun dumugi dateng arsa ya ulang tereh nepi euy sumuh tungtung nama akang silaik naluturkeun deuleujang sumuh marukana meureunan kumaha keung meureun teh si ontohon ditinggal ngobrol umur batur teh mudah-mudahan dewek bisa ngajodoh kan eta dewek di landing room ya lain ya muni ke iya bokap aing murugul pisan sing pak cikgu yui hatete akang lu eleh nih kata ning silai nutur kenaing udah melang itu hari uang ke kolot. Mun bapak kumaha onam teh saha nu mare ketekeun emak. Kade goreng. Tebih keneh teh Pak ka pertapan teh jauh jang. Ya ti dieu mah meureun geus rada we deukeut meusan. Lainnya teh teh kumaha bapak teh meuni keukeuh kitu Pak. Noyod dek nyeri emak. Dewek teh kumaha teu dahar teh jang. Hate mah da puguh hate dipangpalerkeun ge hese. Aing anukur dina bayangan wae mah ucu dewek teh ka landing room teh ngan ukur miyuni balebat ari datangan sajorelat. Deh aki-aki